Ieu wasiat Al-Kutub Al-Irsyad wa Gauthil Ibad As-Sayyid Abdullah bin Alwil Haddad radhiyallahu an anu dituturkeun ku wasiat bahasa Sunda eta nu ngadamelna Syekhina wa mursyidina Kyai Haji Muhammad Yahya bin Muhammad Azhari radhiyallahu an Darussudur. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'alaihi. Wasiyati laka ya dal fadli wal adabi in syi'ta an taskuna sami minarutabi. Wasiat buya kahidep anu tuhunu satya sangkan menang tingkatan nulaluhung aulia wa tudrika sabaqwal ghayati tabla'uha muhannan wa tanalal qasda wal arabi. Balap nomor kahiji jujul laku pinuji gumbira hasil anu disejate sulaya taqwal ilahil ladzi turja marahimuhu al-wahidil ahadil kasyafil kurabi. Nyanya tapi santunduk ka pangeran nunya lira anu tunggal nu tarapasalia ilzam faraidahu watruk maharimahu waqta layalika wal ayyama fil qurabi. Kewajiban lakonan paharaman jauhan berang peting kumareb kadat nu maha mulia wa ash'iril qalba khawfan la yufariquhu min rabbihi ma'ahu mithlum minar rogobi. Salilana pikiran isin hebah ku Gusti bari gede harapan kana menang bahagia. Wa zayyinil qalba bil ikhlasi mujtahidan wa'lam bi anna
yulqika fil atobi ati mulus ngaula teka sisi kagigir ulah hayang kapuji sabab matak bahaya wa naqi jaibaka min kullil uyubi wala tadkhul madakhila ahlil fisqi wariyabi diri kudu bersihan ti antara nusalah ulah wani ririungan jeung nu poya-poya wahfad lisanaka min ta'ni ala ahadin minal ibadi wa man naqli wa man kadhibi letah kudu dijaga tina moyo kabatur tina ngadu jeung bohong ngarah waluya wa kun waquran khashu'an ghaira munhamiki fillahi wa dhahki wal afrahi wal la'abi kudu kukuh jeung tekun ulah resep guguyon eureui suka serijeng poho kana bahaya wa nazihi sadra min goshin wa min hasadin wa janibil kibriya miskin wal ujubi ati sina bersih tinat nipu jeung hasud rejeng tina gumede tina ujub sulaya warad tawadu akhul qan innahu khuluqu al-akhyari faqtad bihim tanju minal wasobi handap asor kabatur etalaku nuluhur kalakuana para wali anu marulya wahdhar wa iyyaka min qawlil jahuli ana au anta duniya fi fadlin wa fi hasabi deui ulah nurutan kana omong nu bodoh kula agung tibatan anjeun loba baraya faqad ta'akhara aqwamun wa ma qasadu nailal makarimi was taghnau bika na abi sabab jadi cilaka
ngalap cukup sapeda boga turunan luhung mun maneh teu satia wa khalifin nafsa was tash'il adawataha warfad hawa ma takhtaruhu tusibi kudu boga pangrasa nafsu eta teh musuh ulah diturut pamilih namatak bahaya wa indaat ka ila hadin bisyahwatiha fashrah laha gibba ma fihi minat ta'abi si nafsu lamun ngajak kana laku tehade papatahan ku maneh nahayang bahaya wazhad bi qalbika fid daril lati fatanat tawaifan fara'au hagoyata tolabi ulah kabita kudun ya anu nyilakakeun rata-rata manusia rasana bahagia tanafasu hawa tauha qawalibahum ma'al qulubi faya lillahi min ajabin palega tanah paluas imah zahir batin si buku anu jadi bahaya wahyallati sagharat qadaran wa ma wazanat indal ilahi janahan fal harisu gobi dunya mungguh pangeran eta kacidahina batan sajang jang rametuk nu teu aya daya wa hudz balagha min dunyaka was'abihi sa'al mujidi ila maulaka wa tasibi dunya sakadar bekal usaha keur akhirat anu jadi tujuan langgeng bahagia wa'lam bi annalladzi tibta'u ajilahu bi'ajilin min na'imin daimin yakhibi sahabae nu milih dunya anu sakedeung tinggal akhirat anu langgeng yakin bahaya wa in wajanta fawasil ma'uzain naqfid tafid alaika mi rabbikal
arzaqu fahtasibi upama pareng boga kudadae ketutulung tang turabul rezeki anu matat waluya wa in bulita bifaqrin farada muktafian billahi rabbika war jul fadla wartaqibi lamun parang kokoro kudu ridho qanaat kana pangasih anu maparinanu aya wa in tajarad tafa mal bil yaqini wa bil ilmi idza kunta mauqufan ma'a sababi pamata boga usaha sing yakin nu pinuh upama boga kasab kade ulah sulaya watlul qur'ana biqol bin hadirin wajilin ala dawami wala tadhal wala taghibin kudu daek maca Qur'an bari hadir ati bari sieun aringgis ulah tinggal bahaya fa inna fihil huda wal ilma fihi ma wan nur wal fatha anil kashfalil hujubi Quran eta lautan ilmu rejeng pituduh cahaya nu ngabuka antero rahasia wadhkur ilaha kadhik lan la tufariquhu fa innama dzikruka sultani fil qurbi salilana kudu eling kanu mahagung sabab ari zikir teh raja anu satya wa kum idza haja'an nuwamu mujtahidan waqtil kiwaman wala taghful anil adabi di mana batur sare maneh kudu tahajud anu temenyaan jeung adab kabaraya wal waliduna lahum akun yaqumu bihi man yattaqillaha wal mudluna bin nasabi sopan kakak sepuhan indung bapa mitoha guru rejeng sakuliah warga nu araya wal jarawa sahbala tansahu huquqahum
Wakhtar musahabatal akhyari wantakhibi. Tatangga sobat omat ulah disapelekeun, rejeng kudu milihan sobat anu satya. Wa khaliqin nasabil khulqil karimi wala ta'tab ala ahadin minhum wala taghibi. Budi parangi alus kasugriya manusa, ulah goreng omongan make ngupat nu aya. Wansif wala tamtasif minhum wa nasihihim, wa kum alaihim bihaqqillahi wantadibi. Insop tehara rese nyumponan hak nulian, laksanakeun hak Allah kadengen kabaraya. Wahdhar musahabatal asyrari wal hamaqo wal hasidina wa man yalwi ala syu'abi. Ulah deket jeung anu goreng teu boga pikir, nu harasud nu hiri dengki nu pasalia. Wa khaliqi sabra wa lam anna awalahu, mur wa akhiruhu kasahdi wa dorobi. Wa khaliqi sabra wa lam anna awalahu, murun wa akhiruhu kasahdi wa dorobi. Sabar saumur-umur sabab ari buktina, mimitina mah pahit tapi akhirna jaya. Ya Rabbi innaka maqsudi wa mutamidi, wa murtajai lidunya ya wa munqalabi. Gusti anu diseja pamuntangan sim abdi, Gusti anu diajeng lahir batin sadaya. Faghfir wa samih abidan malahu amalun bisolihati wa qad au aminal haubi. Pamugadi hampura abdi nu sepi amal, saleh anu ngahumud kaaonan bahaya. Lakinnahu taibun mimma janahu wa qad ataka mu'tarifan yakhsha minal ghadabi.
namung ayeuna tobat tina laku nu awun ngadeusan rumah usian henteu waluya fa in afau tafafad liminka ya samadin fajud ala ya ilahi wa azir rohabi upama Gusti ngahampuranya tak kurnia tebih tina kasesah kabingungan mo aya summa sholatu alal hadi wa itratihi Muhammadin mahama wadakum minas suhubi Salat salam haturan jeung Nabi ka pamili salamina cihujan ngabaseuhan sadaya wa mataron namatil warqa ala fanani wa matamayalatil aghsanu fil kutubi salamina nyowara manuk ditatangkalan salilana maroyeg legang di kebon raya karunia nu agung medal ieu nasehat anu jadi wasiat tibuya kabaraya kasakabeh turunan anak minantu bojo murid-murid jeung sobat no bader nu satya oge ngiring wasiat mauneh jeung maiting hajahuna satria ka anaka baraya ka incu ka buyut ka bao jangawareng ka muslimin muslimat kanu hirup araya ari nu jadi sabab kana ieu wasiat dawuhan maha agung wal asri anu mulya sadayana manusa rugi anu pohara kajabanu araman saroleh saratia sadaya manusa rugi anu pohara kajaba nu ariman saroleh saratia rejeng daek wasiat ngajak kabatur ngalakonan anu hak sabar henteu